Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samurasun baraya tepang dangu desa ngesim kuring mang nanang beonya. Urang neraskeun deui jejer carita si Ujer balad siluman maung kajajaden bagian anu katilunya. Atuh mang miharep baraya di mana ayan teh sok kahibur ku dongeng emang, sok sanaos dongeng basajanya. Oge mugia baraya aya dina kasihatan, lahir sinerangan batin, dilancarkeun sagala rupina. Atuh mangga mitra supados teu nyangkolong teh kana waktos, urang sami-sami Bandungan kumaha terasan ieu jejer carita. Wilujeng ngadangukeun prungah. Nyayu, ayeuna nama urang mulang bae. Sok-sok euy, pajukeun pada tina bah. Ceuk juragan Darma, nitah kabadegana nya eta bah madun pikeun majukeun deui pada tina. Euya mangga juragan, tembang bah madun bari mecutkeun pecutna. Pecut, pecut, sapi teh dipecut. Atuh geus kitu mah eta sapi teh maju deui narik pada tina. Koloyong pada ti teh maju. Gerileung-gerileung rekot-rekot kadenge sora padati teh. Kadenge rerekotan. Sajajalan di barung ku ngobrol. Pok juragan Darma teh ngalimitian cacarita. Kela, sahate ya ujang dua ante. Di lembur mana? Oh, kami mah yang nyaho. Juragan Darma tumanya. Kasih Ujer jeung si Roheng. Hayang apal kadengarana oge ti mana lemburna? Pok. Si Ujer teh nunembalan. Hehe, uing teh Ujer. Tah batul uing ngarana Roheng. Ari dumuk matuh banjar karang pamidangan mah. Uing duaan teh ti lembur ragas. Ti lembur ragas juragan. Enya leres kitu juragan. Kuring teh ti lembur ragas atuh. Si Roheng oge milu mairan carita. Juragan Darma teh unggut-unggutan bari pok teu carita deui. Oh, jadi ujang duaan teh. Oh, ujang Ujer jeung jang Roheng. Ti lembur ragas. Laras juragan, ti lembur ragas. Kela, kela. Lembur ragas mah atuh kaliwatan ku kami. Sabab kami mah ti lembur Cisaga, jang. Oh, juragan mah ti lembur Cisaga. Cakat atuh salam sarang lembur uing juragan. Kalarasan pisan tang tuwe bakal ngaliwat ka lembur uing. Enya, kabeneran pisan. Di ujang tengke teh bakal ditepikeun ka tempat. Da teu jauh ti lembur kami kaliwatan. Oh, kabeneran. Kela-kela, lembur ragas. Kapan lembur ragas mah? Kami teh, saingat kami boga sobat baheula. Sarua nanti kawas kami, bagawayana teh, jadi padagang. Ah, nyasaha kitu juragan. Cek si Ujer jadi penasaran. Anu cenah juragan Darma teh boga sobat. Di lembur manehana nanya ka lembur ragas. Sobat kami teh. Anu ngarana teh Wikarta, jang. Cuk eta juragan Darma ngabejakeun sobatna anu nalahna Wikarta. Ngadenge disebutkeun ngaran Wikarta si Ujer curingah. Puguh we kapan bapana pisan anu ngarana teh Wikarta. Malah bapana oge kapan cik nu jadi akina memang baheulana teh saurang sodagar. Anu sarua pagawena kawas juragan Darma. Aeh, Bapak Uing Wikarta mah juragan ngakung si wawuh sareng kun bapak almarhum gitu. Kapannya Bapak Uing oge cenah baheulana teh sarua jeung juragan sok dagang kan bae cek si Aki mah geus jadi korban begal malahan jeung inung bapak jeung inung Uing ngalaman ditanda sana teh dipateni tah ku jalma jahat kasebelan teh. Raja Diana teh sawaktu uing keur orok keneh. Tah kitu juragan. Ngadenge kitu ayeuna mah giliran juragan Darma anu nyoloh-coloh kage. Teu nyangka tetela si Ujer teh anak nu jadi sobatna, eta Wikarta.
Hai hai, jadi Ujang teh anakna sobat kami. Tuh Wikarta. Enya, ka Wikarta mah tuwuh pisan. Da sarua kungsi babarengan. Dagang jeung kami. Malahan mah kami ge jadi bisa dagang sote. Ku apukahna Bapak Ujang nunges kajarkeun dagang ka kami. Ngan karunya we, jeung handeuh. Jalma anu sakitu gede jasana, jalma anu sakitu bageurna. Bet ngalaman nasib anu kitu ditandas aku bega komplotan si baplang cenah majang. Cuk eta juragan Dharma. Nya, kitu pisan, tapi danges nasibna meureun takdir. Nya kami tinggilu prihatin karena kejadian geus karandapan ku inung Bapak Ujang. Karunya temen tang tu Ujang teh ayeuna jadi yatim piatu. Keheula cicing jeung saha ayeuna teh Jang? Cek juragan Dharma tumanya kasih uje. Enya, nuhun we juragan geus ditepungkeun sareng sobat Bapak Uing. Gembaelah. Da takdirna ari Uing kudu ngaraman kieu teh. Kitu deui Bapak jeung inung Uing nasibna takdir. Geus kudu kitu. Geus kitu jalana meureun. Tah, nu jelas mah ayeuna teh Uing teh ukur cicing jeung nu jadi aki juragan. Oh, jeung aki samud bareundeunnya. Muhun, aki samud naha terang geuning? Oh, nyatang tu we atuh kapan? Oh, sering panggih baheula mah. Esok itu, kumaha sehat aki samud deh, Jang. Geus lawas teu panggih. Hampura kami teh rumah sa mau pohokun joledar, mau pohokun ke keluarga Ujang. Berkah, alhamdulillah. Si aki teh jang-jang keneh, ngan kangaranan ngeskolot gitu lah. Kangaranan ge ngeskolot. Juragan Dharma jadi ras inget ke waktu nu jadi sobatna masih keneh bareng. Marina ngarasa rumah sajo ledar ke keluarga na Wikarta. Lamaran eta sibuk wae manehna teh kana usaha. Sok padahal juragan Dharma teh kahutangan budiku Wikarta. Jawab panasi ujer. Anu dina waktu-waktu anu katukang. Geus ngajait kana nasib manehanana. Pok juragan Dharma teh tumanya deui. Tah naon pagawean Ujang ayeuna teh? Ah, sagawe-gawe we juragan. Ka sawah, ka kebon, kulakuli. Malah ka leuweung, jangan suluh. Jang jualeun pikeun nyukupan pangabutuh we lah. Mun teh kitu mah moal tuang atuh. Saha nu rek nyukupan ka Uing? Aki geus kolot. Duh ati Uing we kudu nyiar sorangan. Tah kitu. Duh ngadenge kitu teh juragan Dharma manehna jadi ngahalas. Deuh teuing Ujang. Segede Ujang geus mandiri, boga tanggung jawab sorangan, jeung tanggung jawab nu jadi aki. Kapan sakuduna mah panten Ujang masih kene aya nu tanggung jawab nyaeta nu jadi kolot. Ah, yakin we juragan tos kitu kedahna. Uing mah hanya menjalani we lah. Ujang mah sabar, rajin, rapekan. Asa ingat ka bapa hidup. Wikarta, kitu pisan. Tah ari ieu jang roheng saha bapa teh Jang? Kiwari mah juragan Dharma teh tuanya kasih roheng. Pok atuh si roheng teh nembalan. Bapa Uing mah marakum atuh juragan. Ceuk eta si roheng. Saha markum? Mohon atuh. Mun teu salah mah markum oge. Kami tewau. Kapan baheula kami teh sok ngadon ulin ka lembur ragas nepungan Wikarta. Nya harita markum nu baheula ka sohor tukang adu hayam taun teh. Luka atuh abdi mah teh terang baheulana kumaha eta pun bapa ngan bae sakaterang abdi ayeuna mah tara udah adu atuh. Da sibuk usaha icalan bae juragan. Cuk eta si roheng. Nya syukur ayeuna mah meureunan geus rajin.
Baheula. Kasohor sok teh suka sok ngadu hayam. Masa ke rumah aja kene, seumuran jeung marane. Tah kitu jang. Kadewe ulah diturutan kelakuan goreng nama. Cuk, eta juragan dar nyaritakeun. Kayaknya kebiasaan atau kelakuan bapana si Roheng. Paingan atuh juragan, dayeuna oge si Roheng teh gawena sok ngadu hayam. Da eta meureun kalakuan nu jadi bapakna. Resep atuh. Kumaha da uing mah resep ngadu hayam juragan? Banyakeun bae ari resep mah ngan ulah peupeujeuh we. Ulah ka leuwih teuing. Kawas bapa Ujang ke rumah aja. Soko mau nepikeun ka judi. Make duit sagala. Ulahnya ulah. Cek juragan Dharma mamatahan ka si Roheng. Mohon, mohon atuh juragan, hante. Atuh, abi mah ukur ngadukeun wungkul, resepan sareng rencangan atuh. Syukur adik itu mah ngan bae. Ulah kajongjonan, ulah tonggoy kana karese. Kudu daek warang gawe. Kudu rapekan lalaki mah kudu kabula kabale. Sabab Ujang teh bakal maju ka dewasa, yeuh. Cek juragan Dharma kalah mamatahan ka si Roheng. Harita si Roheng ukur unggut-unggutan teuing asup hanteuna mah. Dia patahan seperti kitu teh. Meureunan ukur heuheuh buuk, tapi sakitu ge aya nu ngelingan. Heuh nyahampura kami teh kalah mamatahan ka hideup. Karunya da kami ge ngora heula. Kungsi salah. Kungsi pincak jalan anu teu hade. Malahan mah kasebutna kadul malas sarua kami ge. Resep nu teh ulin bae miga pagawean nu teh gunana. Baheula mah kami teh kasohorna teh tukang moro. Jadi panigaran moro manuk, moro sagala. Tradaek barang gawe. Tonggoy we kana karesep. Untung we panggih jeung nu jadi sobat nyata Wikarta. Jadi kabawakeun diajak usaha. Kami teh jadi ngilu rapekan. Mata kuisa saperti kieu, cacak-cacak meneuh Wikarta mah duka teuing. Ceuk eta juragan Dharma. Enya, mohon-mohon atuh juragan. Mohon. Juragan Dharma kiwari jadi ngobrol panjang lebar jeung si Ujar kitu di si Roheng. Tah kieu jang, geus we. Ayeuna mah sebut we bapa ulah juragannya. Cek juragan Dharma bari ngareret ka si Ujar. Hehe, mohon mangga, Pak. Tembal si Ujar. Kami gemilu prihatin karena kahirupan Ujang. Pasti we kiwari manggis eueuh nu jadi inung bapa mah bakal ripuh. Kangaranan boga aking geus kolot. Mang prihatin keun. Hehe, nya nuhun pisan we karena perhatosanana kitu juragan. Bapak. Kan ieu mah kami teh aya kanya itung-itung mulangkeun kana kahadean bapa Ujang nu gede jasana ka kami. Kumaha? Nah daek Ujang teh mun mantuan kami dagang, memilu we ka dayeuh. Ngarah Ujang teh boga panghasilan. Malaur kami teh jeung teu boga anak di Ujang. Cuk eta juragan Dharma. Nya nuhun we kana panawaranana ka uing, tapi pami perkara eta mah uing teh moal ka nyanggupan. Tapi rek bejaja heula ka si Aki. Nyaha deh jang, pek we bejakeun kanu jadi Aki. Itung-itung rek ngabantu kitu. Kami miharep Ujang teh daek kenapa ngajak bapaknya. Mohon, mohon mangga nuhun. Ngarobrol teteh karas. Laju pada titik geus meh beak ngaliwatan wewengkon pamegatan. Kayaan teh can pati sore. Puguh juragan Dharma mah geus apaleun. Tara aya kumawani ngambah kalabah dinya wanci leuwih ti wanci sore. Kokomo pikeun kaputing mah. Sabab geus kabejakeun di eta pamegatan mah. Sok aya begal. Nuyoradon ngebat negatan jalma. Anu sok balik ti dayeuh atawa nungus erek init ka dayeuh. Sokom para sodagar mah loba geus jadi korban kajahatan eta para begal. Anu kiwari nalah kasohorna teh dipimpin ku Ki Ajak.
Harita, hari kita juragan Dharma mah manehanna teh. Geus ngarti jadi ngaliwat ka leubah dinya teh. Ulah nepikeun ka kasorea. Harita barang pada tinggi serek bea kaliwatan jalan pamegatan. Dak sakala tinu bala teh aya nu ngagajeng dua urang jalma. Ngadon megatan jajalanan, jeleng-jeleng eta dua jalma teh ngahadang. Jajalanan eta roda padati, awakna jarangkung gede bari. Simbar dada, beungeut tapi kasieunan puguh we atuh harita. Mbah Madu teh manirewasi, manehna langsung ngeureunkeun eta padatina. Manehna kurmolho kaget, geus teg we sok siing geus jalma jahat. Atuh harita ngalengaran, juragan Dharma ge harita nolol kaluar. Ningali di hareupeun teh kiwari geus aya nu ngabedega. Pok eta bega teh ngomong. Beureun euy, montong terus maju deula. Dia kudu ngeureunkeun padatina euy. Puguh we juragan Dharma teh reuwas. Aya jalma nu ngahadang kana padatina. Atuh harita Bah Midun mah harita maneh mah bandun mah harita teh teu cacarita. Kudu juragan Dharma kumawani cacarita teh. Ke naha saha? Jeung naon maksud ngahalangan jajalaneun kami? Ah, eureun syah. Kami anak buah naki aja geuy. Jadi wayahna pasrahkeun eta isi padati oge duit hasil usaha. Puguh we ngadenge kitu mah. Juragan Dharma teh beki reuwas, teteh cenah. Ieu teh dua jalma teh marubahkeun bega. Nu cenah bet diparengkeun. Bega teh wayah kiwari datangna teh. Sok padahal kapan sangkaan juragan Dharma teh moal aya meureun ari can pati sore teuing mah. Dah kaya teh masih keneh berang. Juragan Dharma harita teh maneh nanyobaan nenangkeun maneh. Bah Midun mah harita tadi gesoak we ukur moloho kaget kitu deui si Ujer jeung si Roheng maneh nanyarempon bae di jero. Ai jadi salira duaan teh begal. Leho sia begal. Muhun aduh singkarunya we ka kami. Dah kami mah bawaan barang berharga. Tu di jero nage. Uraya barudak. Bugu ge lain tas dagang. Ieu mah tas ulin di kota. Ulin ti dayeuh. Asyah. Montong ngabohong. Pasrahkeun duit teu. Hayang selamat. Ih, duit di mana? Bugu ge lain tas dagang. Ieu mah tas nganteur barudak. Ulin wae ti dayeuh jalan-jalan. Juragan Dharma nyobaan nutupan. Sangkan ulah dikanyahokin pagaweanana nutas balik dagang. Untung we cenah aya barudak anu marilu jadi manehna teh aya alesan. Oh, lamun kitu mah wayahna eta barudak rek dibawa ku kami euy. Rek dijadikeun jaminan. Sangkan ditebus ku ilaing dulu. Ceuk eta bega. Juragan Dharma teh jadi reuwas, kitu mah serba salah. Lamun teu mikeun eta si Ujar jeung si Roheng. Rek dibawa cenah ku eta bega disangkan dijadikeun jaminan jangan manehna mere duit tebusan. Tapi manehna ge beurat ari kudu masrahkeun duit hasil usahana. Heh, ulah atuh singkarunya we ka kuring. Ah, siah. Karunya nanahaon siah. Pokona tabarudak bakal dibawa ku dewek. Hei Jarot, bawa itu barudakna euy. Cek si Jure dari tanintah ka baturna. Nyata si Jarot pikeun mawa si Ujar jeung si Roheng ukur nyaram buat wei di jero padati. Siap kang lah. Gajreng harita teh sakila. Si Jarot tenggis ngegajreng ka jero padati kep-kep lenggan eta dua budak dengan sakila. Nges dirawel dibawa kaluar. Pugowe atau si Roheng yang si Ujar makur walho kaget manehna teh bisa kukumaha. Lah pugus soak. Hei, pokona si aku datang deui ka ieu tempat oi. Bari mawa duit tebusan, penting aja nak kene. Kancang deui. Urang tinggalkeun di tempat, cerelat. Harita teh dua nanangat cerelat bari mawa memanggul eta barudak. Eta dua bega teh mabur ninggalkeun juragan Dharma momolho kaget teh pisan bisa cacarita. Reuwas jeung teu nyangka lamun eta dua budak teh bakal dijadikeun jaminan. Maneh teh burung ngahalangan, satadina mah rek mikeun duit we cenah. Sangkan eta dua budak teh dibebaskeun. Tapi harita teh manehna teh kaburu. Aduh kumaha ari geus kieu cilaka bah karunya barudak teh jadi jaminan. Cek juragan Dharma harita teh cacarita ka Bah Madun.
Nya, mohon kumaha atunya ari tos kieu. Oh, abah mah bingung. Nya, kapaksa urang kudu nungguan nepikeun ka wanci peuting. Kang Tubay manehna teh bakal datang di kadieu. Ceuk eta juragan Darma, manehna nangtukeun sikapna. Da boga rasa teuung jawab ka eta dua barudak. Nu akhirna manehna teh nunungguan di eta jalan pamegatan. Rek masrahkeun wae can laita daud duit hasil usahana. Nu penting mah si Ujar jeung si Roheng teh bisa bebas. Ayeuna urang kocapkeun harita teh si Ujar jeung si Roheng anu dipapangguh kudua bega. Manehna teh kucing bae. Teu bisa ku kumaha. Kawan tu harita teh soak dibawa ku bega anu cerangkung gede. Kuna. Iya budak wajah jaminan oi. Nang tu bae teh jalma teh bakal nebus. Tang tu sahanu teh nyah kudu jadi budak. Tang tu bakal mere tebusan. Ya Kang lah. Bang dagoane di dia lah, lah jauh-jauh teuing. Keun we orang tungguan, tak ge baralik teuy lah. Cuk eta si Jarot. Hatu cag hari teh dua budak teh dicageun ka hana. Hari teh beungeut tamani sepak si Kujere jeung si Rohe. Da kangaranan masih budak rumah, jamanehna teh teuwas. Seksian inggis ditanda sakute dua bega. Tapi harita usi Ujar teh ukur sacarita dina jero hatena. Alah, aing kudu ngalaman nasib saperti kieu di cangkalaku bega. Ajen ngilu rek milu balik ka juragan Darma, aing teh kalah kajadi cilaka. Sakumaha bisa kumaha teuing aki uing nungguan di imah. Aduh. Ah, beteku hante atuh. Kumaha atuh ari geus kieu, tapi mudah-mudahan we juragan Darma teh ikeun duit tebusan. Sangkan uing teh bisa salamet. Tapi kumaha lamun teu ditebus? Aduh, aing teh bakal cilaka atuh. Kumaha lamun ditandasa? Ah, nasib teh kawas si bapa jeung si emak we meureun ngalaman ditandasa ku begal. Jeuk si Ujar jadi letik hate manehna teh. Kitu deh harita si Roheng manehna mah ukur cicing bae harita teh. Woi, bagus oi. Jadi cicing sia tong ka mana-mana, tong wani-wani kabur dia. Lamun wani kabur dikececet ku dewek, bakal dicitlam sia. Bakal dijadikeun hakanan maung deuleu. Harita si Ujar harita ukur manehna teh bubungkutan jeung si Roheng. Mohon mohon mangga kakak-kakak kabur. Cek tasi Ujar nyobaan carita. Oh mana ke si awas pun kabur sia. Hei, sama nih si ngaran ya. Ngaran kuring Roheng. Alah. Cek si Roheng mana nabar itu tutut itu. Baka tingku suak cing riwas napikin kak. Mana nate menolan mana. Alah siapa udah lah. Majus dia lah. Nggak malu sia teh. Hante, ampun, ampun. Kurang ajar. Eh, Kang, ngan bikin kak ngawal lu tabudak teh. Sya kurang ajar. Tungguan sya. Ke bapak mana bakal nebus duit tebusan sya? Cuk, eta si Jarot. Hari tatu dua nana teh. Cari cingwe, tejabati jauh di jajalan tadi. Ngus, nyokot eta baru dakti juragan Darma. Mana nungguan wanci peti? Ya cenah sugan we eta juragan Darma teh rek mawa duit tebusan. Eleuh mitra waktosna parantos teu nya kapan deui. Cak heula urang tunda jajar carita si Ujar dugi ka dieu nya. Urang teraskeun dina siri anu salajeng tumbangan mun ka dina sadaya parantosanana hapunten atina sagala kakiranganana. Mang pamit, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.